يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'du. Hadirin para tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah atas kudrah dan inayah dari Allah, pada pagi hari menjelang siang ini Allah masih memberikan kita kesempatan, Allah masih memberikan kita berbagai macam kenikmatan, sehingga dengan semua itulah kita bisa menghadiri acara ini bersama-sama ada di tempat ini, yaitu acara syukuran khitanan Ananda Razka Muhammad Habibillah. Hadirin ikhwati iman yang dimuliakan oleh Allah, atas nama keluarga kami ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya atas kehadiran Bapak Ibu, yang tentu saja besar harapan kami kedatangan Ibu Bapak semua. Kami minta dari lubuk hati yang paling dalam untuk mendoakan anak kami ini menjadi anak yang soleh, anak yang menjadi qurrata a'yun, anak yang menjadi kebanggaan baik di dunia maupun di akhirat. Untuk susunan acara ini, yang pertama barangkali pembukaan yang sudah dibuka, kemudian selanjutnya mungkin acara inti, yaitu tausiah nasihat yang akan disampaikan oleh guru kita Al Ustadz Ucu Najmuddin, dan alhamdulillah beliau sudah hadir, sudah ada di tengah-tengah kita. Untuk itu kita persiapkan alat-alat untuk menyimak, ya, alat-alat untuk menangkap apa yang akan disampaikan oleh beliau, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran sudah memberikan kepada kita pendengaran, penglihatan, sanes matanya, dan bisulan di ayam mataan. Ya, Allah memberikan penglihatan kepada kita, Allah memberikan pendengaran kepada kita, Allah memberikan akal bagi kita untuk mendapatkan ilmu-ilmu yang nanti akan diberikan. Kalau kita tidak menggunakan alat-alat ini, nanti di akhirat, di dalam Al-Quran dijelaskan, nanti neraka jahanam itu akan dipenuhi oleh orang-orang yang mempunyai penglihatan tapi tidak digunakan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Diberi diberi pendengaran tapi pendengarannya tidak dipakai, ya. Begitu pula oleh Allah diberi akal tapi akalnya tidak dipakai untuk berpikir. Nah, nampaknya tidak berlama-lama lagi karena sekarang jam sudah menunjukkan pukul 9:30 lebih, dan cukup ya istirahatnya. Barangkali guru kita tadi sudah mengisi di Pamengpe,
dan langsung ya menuju ke sini. Ya cukup mungkin untuk istirahatnya. Untuk itu dengan segala rasa hormat kami minta kepada Al Ustadz untuk memberikan tausiahnya kepada kami yang ada di sini. Maka Al Ustadz diaturan. Cek. Alhamdulillahilladzi dominas sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana billah wal yaumil akhir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipehormat dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah, dengan kudrat dan iradah Allah, pada hari ini ibu bapak dikumpulkan bukan hanya sekedar untuk menghadiri undangan. Ada yang lebih pokok adalah apa? Fa'amma binikmati rabbika fahaddits. Ketika Allah memberikan sebuah kenikmatan, maka itu harus dilakukan sebuah proses distribusi informasi. Supados kadangu da urang masuk di Bali, ari loba masalah di beda-beda, ari tanpa boga kanikmatan disumputkeun. Kuduna dibalik secara teori hukum gravitasi. Punya kenikmatan dilempar. Kalau punya masalah selesaikan dulu dengan diri pribadi. Kenapa? Karena sesuatu itu kalau sudah dilempar itu cepat menular. Kenapa disunatan bu sakedik dicanakna syukuran? Padahal yang diambil sedikit, kulupnya saja. Syukuran dugikeun ka anu hajat. Sampai saya pernah diundang pengajian itu hajatnya 7 dinten 7 huri. Disepita sakedik. Ustadznya komo lamun kabehanana mah moal syukuran da leungit atuh. Karena di Quran bersyukur itu kan dari dua aspek. Yang pertama dari aspek yang kecil. Malam yaskur qalil lam yaskul kasir. Upami nu alit wae bu tara disyukuran nu badan meleungit. Nu aralit we kitu tah. Canak sakedik syukuran nya coplokeun sadayana nya moal. Ibu dibedah ngangelipen di lipstick, ngange shadow, kemudian pakai blush on. Ari korong nolol mah anger we. Naon sababna nu ditingali mah moal geulisna ieu, tapi eta korong nu nololna. Karena apa yang kecil itu tetapi berefeknya luar biasa. Berefeknya luar biasa. Nah, jadi itu faktor yang pertama. Faktor yang kedua, bersyukur itu dari yang biasa. Kalau tidak biasa itu jarang orang bersyukur. Coba Bapak Ibu ya, kalau kita memperhatikan, karena kita biasa makan nasi, itu langsung beres tuan teh alhamdulillah. Tapi lamun ibu disuguhan burger, kata terek ngadoa teh sok poho. Naon sababna? Ieu dahareun lain dahareun urang, sok kitu kadang. Karena tidak biasa itu. Ketika ada ataupun ketika ada apa? Ketika ada sapi, lalu dia melahirkan anak sapi, itu biasa Pak. Dan orang akan bersyukur. Alhamdulillah sapi teh anak-anakna sapi. Cobi lamun ayeuna sapi anak-anakna ucing, syukuran moal. Karena ketidakbiasaan akan memunculkan orang tidak akan muncul rasa syukur. Jadi hari ini Sohibul Maqasid karena kita udah biasa. Kemudian yang kedua karena ada yang kecil lalu kita syukuri. Mudah-mudahan ini akan menjadi besar. Tah bu ayeuna mah urang ngobrol we nya entong ngaji. Da dibawa ngaji sok ngalobrol. Namun dibawa ngobrol biasanya sok ngaraji. Ya, kita akan ngobrol. Ada 4 usia manusia. Pertama ada yang disebut dengan usia kronologis, yang kedua usia biologis, yang ketiga psikologis, yang keempat usia
yang berkaitan dengan spiritualis. Ini pahami dulu nih usia manusia. Karena pikeun ngajadikeun budak soleh, kedah apal heula umur budak. Ibu tidak akan bisa menerangkan bagaimana mendidik anak soleh kalau kita belum punya anak. Da buku nu dibaca ribuan ge ari can boga budak mah anger. Kenapa? Karena sebuah buku yang ditulis oleh seseorang belum tentu bakal sama dipraktekkan kepada anak kita. Itu teorinya. Aya ustad nerangkeun nikmatna rumah tangga, ditanya teh can kawin. Anger moal kaharti. Sok gerak kawin sapoe, bakal kaharti. Bagaimana ibu atau rumah tangga itu. Saya seringkali menyampaikan, kalau ibu bapak nerangin Bali, nerangin indahnya Ciwidey, tapi can pernah kaditu mau dipercaya mau apa? Mau dipercaya. Angkat ka Ciwidey sapoe geus sok percaya kumaha indahna di ditu. Karena 70% itu ternyata ilmu itu dari pengalaman, bukan dari bacaan. Seueur minut teu bisa ngaca, tapi pengalaman hidupna loba. Sampai saya ketemu dengan orang yang anaknya 18, tapi jangan pernah ikut seminar anak. Budak anak saroleh, ayeuna jara di bujalmina. Sukses, karena apa? Tidak sekolah orang tuanya, tapi pengalaman hidup aya. Jadi urang kudu loba pengalaman sakitu we. Keun we da ayeuna keur naon barudak sarakola ge adi teu boga pengalaman hidup mah. Karena yang paling pokok adalah pengalaman dulu. Sok punya aja karaosnya. Mending kawin, mending bubujangan. Pak, mending bubujangan, mending kawin. Ibu, mending keneh nikah, mending keneh raranaan. Ya, mending nikah. Naon sababna? Haneut-haneut kawin mah. Aya batur. Maksudnya kan gitu. Nah, akan ada sebuah pengalaman nanti dari hidup. Kita juga sama. Nah, makanya usia manusia itu dibagi 4. Pertama, kronologis. Yaitu di mana usia manusia dihitung kapan dia lahir. Kalau dulu orang lahir sulit Pak menentukannya. Matak sepuh kapungkurung mau ditaros, "Ma sabaraha yuswa ayeuna?" Da kadang-kadang hilap deui mah nya. Nah pokokna mah asa 80, asa-asa eta ge. Sabab rek muda anu ngalahirkeunana tos teu aya Pak. Kemudian asana mah sakieu da emat teh geus eueuh batur di dieu teh cenah tuh ieu geus mararaot. Nah eta we tingali cenah ta eta, jo ningalina teh kana tatangkalan. Tuh tangkal eta teh cenah emat teh kerek bro teh tatangkalan teh geus 3 tahun. Tah berarti tinggal ngitung we berarti aya nu kitu atuh Bu bakal tinggu hese. Kenapa Pak? Karena tidak ada akte kelahiran. Kan tidak ada akte kelahiran. Begitu dia lahir, ibu saya saja kita ditanya, "Ma sabaraha tahun?" Duka dah eta teh cenah keur kieu tuh merdeka. Oh, tahun 45. Dah hese berangkeunana da bade disusul ka punini teu aya. Akhirnya bagaimana saat itu lahir? Nih, kronologisnya begitu. Makanya ibu bapak, kenapa Rasulullah atau lahir itu debatable? Kenapa masih berbeda pendapat? Ada yang mengatakan 12 Rabiul Awal, 9 Rabiul Awal, ada yang gitu. Rasulullah hanya menerangkan hari Senin tahun gajah tos we. Kapina mah Bu beda-beda. Mata tong aneh, lamun muludan beda-beda. Naon sababna? Karena lahir tanggal yang jelas enggak ada. Kenapa? Karena usia biologis ini berbeda dengan usia yang lainnya. Makanya ketika kita sudah mulai proses yang kronologis ini menunjukkan adalah apa riwayat hidup. Bapak Ibu, kita tidak perlu memiliki biografi karena yang memiliki biografi yang paling hebat adalah kita. Sauyuk teu apaleun. Ibu lamun maca buku panya sok ditinggali ieu biografina tahun sabaraha. Pangheulana jamaah lamun naroskeun ustad lahir tahun sabaraha. Cing lamun diterangkeun naon manfaatna. Tetapi usia kronologis akan berpengaruh terhadap apa? Sistem pola pendidikan. 1. 0 sampai 3 tahun itu harus dekat dengan ibu. Nah, karena secara usia kronologis 0 sampai 3 tahun itu responsibility dari seorang ibu 1,5 itu akan lebih hebat dibandingkan dengan bapak. Kenapa? Karena otak perempuan itu lebih lebar 1,5 daripada laki-laki. Itu lebih besar powernya. Makanya nanti 0,3 itu dekat tidak anak dengan ibu. Supaya mungkin di usia dia sudah kronologis dan begini, ibu tidak perlu capek ngedidik orang kali. Dake kagak maru tinggal orang kali SMA baung jeung teu ti dieu tah. Ti dieu ti handap eta teh Bu. Begitu 0,3 maka 3 sampai 6 maka dia dekatkan kepada keduanya. Titilu dugi ketika genep eta mah kada saket dua nana.
Ibuna kedah caket, ramana kedah caket. Kenapa? Karena dia sedang ada jembatan di antara dua otak. Penghubungnya lagi ada. Nah, makanya ibu, murang kali istri, murang kali pamaget, caketkan sang ibu ramana dalam usia 6 atau 3 sampai 6 tahun. Usia PAUD itu adalah usia di mana si anak dua-duanya butuh sosok. Tapi kalau 6 sampai 11 tahun, maka dia melalui proses gender. Gender itu apa? Lamun iya mun murang kali istri ka ibuna, lamun murang kali pamaget ka bapana. Itu disebutnya gender. Artinya, ibu gaduh murang kali SD, dugikeun ka SMP, caketkeun numutkeun gender. Si murang kali. Lamun pamaget ka ramana, lamun istri ka ibuna, sang caket eta. Begitu usia 11 sampai 14 tahun, maka dia di cross gender ngarannya. Lamun murang kali istri cenah caket jeung bapana, lamun murang kali pamaget cenah caket jeung ibuna. Itu begitu usia masuk 14 ke sana, bapak ibu tidak akan capek mengurus anak. Coba. Namun margina, tos SMA mah dilepas kudu hariwah karena dia sudah punya di sini. Dia sudah diobrak-abrik dulu neuronnya, otaknya, karena dia sudah dekat dengan orang-orang yang tadi. Tinggal murang kali rata-rata SMA pun loba masalah. Karena itu dari pendidikan ke sini, dari pola pengasuhan di usia itu, kronologisnya yang tidak jelas. Tete usia eta teh mangaruhan teh. Mata susim kuring mah nu abot mah ngadidik mah di 11 ka handap. Lamun 11 kaluhurna atos ieu, engke anjeunna tos plong we. Kenapa? Karena saya juga punya anak sanawiyah, mualimin ada, kuliah ada juga, dua ada, sadayana komplit. Karena apa? Karena di hariwan mun murang kali ayeuna istri ibu tos mualimin ameng ge, naon margina? Karena dia sudah tahu, sudah di-connecting otaknya. Mata lepas we, mesin ameng ka mana we ge. Karena apa? Karena dia sudah diikat neuronnya oleh kita di usia itu. Karena itu kuncinya. Jadi usia kronologis untuk mempengaruhi itu. Kapungkur mah teu aya tuh ilmu nu kieu. Coba taroskeun ka emaknya banyak. Oh teu aya ilmu nu kieu, tapi orang tua dulu itu tahu. Jam sakieu anu budak lalaki ka di budak awewe ka di. Kenapa? Dan itu dibom atau itu kemudian apa? Dibongkar oleh ahli psikologi sekarang. Dan saya mengalami sendiri, lihat aja. Anak-anak kalau SD itu lebih dekat ke mana? Dia akan kelihatan, Bu. Dia lebih dekat ke mana? Karena apa? Usia itu akan menentukan dia lebih dekat ke mana. Tinggal we, budak anu kieu eta teh jeung bapana kurang. Sebab usianya seharusnya dia dengan bapak. Oh dia jeung ibuna kurang. Katawis naon margina? Karena di usia itu dia harus dengan ibu. Itu yang menentukan. 0, 3, 3, 6, 6, 11, 11, 14. Terus 14 melalui paswe budak masuk insyaallah. Nya. Lu Ustaz abdi mah geus kawin ge ku abdi keneh nya da ti dieuna atuh teh di ieu heula, teu dibangun heula ti dieu. Lamun tos kitu mah moal dilepas. Amai budak pas yang nikah ngajung atuh kawinkeun ngurangan dahar. Sugane sing teh tadi kawinkeun pan dibawanya punya ngurangan dahar. Pek teh geus kawin teh anu dibawa jeung pamajikan atuh namahan dahar. Cek sim kuring teh ah kan bae meureun datos kitu punya rezekina cek Allah teh meureun da budak teh ngagelak. Saya masih ingat dulu nih moal di obrol-obrol kapungkur aya kiai nyebatkeun kieu. Hiji budak matong jauh teuing. Hiji di mana barang bere boga rezeki babari mikeun. Anu kadua di mana barang titah teu hese nitah. Ta eta nikmatna budak ngariung di imah. Lamun budak tahu kita teh di mana rek barang bere budak ge boga rezeki sok tara tepi ka budak teh. Di mana budak jauh teh rek barang bere teh punya udak teh rek tutah titah teh hese da budak na jauh. Matak ngapal we eta di guru sim kuring kades cenah. Si murid ninggal putra-putra teh ngagunung ke di pasantren. Bosan nasi teh anu tebi budak murang kali teh. Teu aya ana mah rek kaluar ge dicare. Naon bisi boga rezeki hese kaasahan ku budak. Bisi barang titah cenah nitah batur bisi hitungan aya budak ieu dugikeun ka ayeuna. Ngagunung ke di dinya putra. Ta eta nikmatna ngagunung ta eta. Nya mun karaos nya. Karaos kan wios urang dibangun ti ayeuna teu nana. Sok geura ibunya sakalin keur tuang budak jauh sok nurut cuci soca. Bapak urang bisa tuang sop kaki buat budak urang mah keur neangan kaki. Ya. Urang bisa tuang ieu. Nah itu pun nikmatnya luar biasa. Ini guru saya yang ngomong langsung itu. Budak matong jarauh teuing. Di mana barang titah babari, di mana aya rezeki babari mikeun. Saya tanya. Mudah-mudahan ya.
atuh Ustad abdi kumaha entong cenah arwih aya nu secara rawuh entong jauh di teleponan dari si dia balik sia ka dieu kacang kuang itu Ustad ucu saja jadi kieu cenah henteu bisi bade bawa ka dieu ngadon leuwih riweuh ari itu biarkan cuman terjadi connecting yang harus nyambung maksudnya bukan harus disuruhkan pulang cuman begitu makanya kemarin saya anak saya Pak melayan mewaran damal di mana di Depok sabaraha gajina sakit atuh badaknya jadi di pasantren badaknya di Depok mohon senapa Pak kata saya begini atos deh mending diurus saya pasantren kan baik gak diletik tapi ngariung jeung papa sakit we budak teh nurut we naon sababna mun mangga we walaupun sudah ditantang gaji dengan besar karaos ayeuna sakalian simkuring ngaos aya nu masihan bahan tinu pangaosan kasan ku budak matak ngaji teh ulah lenguh ka ustaz didaguan budak ya bios ieu mah sanes di Cangkuang ieu mah di Bandung ya mah nah begitu udah ibu ya itu namanya usia apa kronologis untuk mengetahui bagaimana letak siap pendekatannya kemana. Insya Allah bios iya mah minimal ibu bapak lamun urang kali urang tos arageun keur icu sakitu urang keur icu da sim kuring ka ayeuna diajar kaum icu sakitu jadi neng kade ulah jauh teh ieu naon wayahna tong dititipkeun ka bapak jeung ka mama lain teu ridho lain naon bisi budak aya salah anger sok bentrok jeung nini mah sok bentrok jeung aki mah bapak asana bapak na ieu ngawiasna si ade neng bade kuliah sok lamun bapak kesel entong kajian dibawa ke sekolah sabab naon sabab incu malah dicekel ku nini jeung aki terus kesel sok baung sok bangor kadek lamun ibu dititipan putunya ya cepeng ku ibu jeung ku bapak tapi bapak kesel budak sok bangor sakitu we naon margina terjadi paibes itu energi yang kuat kepada anak kita mata entong lamun ayeuna nini jeung akina rudet kajian dibawa sabab putus dicekel ku nu rudet budak rudet pak sakitu we itu namanya apa? Good pace with good life. Apa yang ada dalam energinya itu nyambung kamu orang kali. Mata sih mulai mantap. Jung cana kas kuliah wis teh. Atuh bapak dah 2 jam. 2 jam ge kerudet ya. Kalau bapak pikiran jeung. Nah, tapi begitu enak Bu. Itu 8 jam pun diangkot we kieu. Daun sababna karena nanti akan ada energi yang hebat. Itu pendidikan seperti itu. Atus neng milarian atuh baby sister budak teh atuh ngarah di baby sister cenah baby sister mamayar ari ka inung teu mayar sih teh kumaha ari ka baby sister disebutkeun mayar inung teu mayar teu popere dikeun budak teh nya ka urang budak ka inung babudakna ninina jeung akina mah hulang-hulang Sabtu Minggu teh manehna ararinit ka restoran ararinit geura piknik ari emak moal dibawa entong sana mah bisi nyeri awak coba di kumaha itu kumaha kabudak teh nya tungtungna kumaha saya hati-hati teh popere sing teh dibawa mah teh mun bisa nyeri awak pan ke kanggo Senen ngasuh deui incuk gitu ya Allah iya dugikeun ka kieu makanya polanya itu seperti itu usia kronologis Bu. Ini yang tadi diinget-inget dulu ya pulang dari sini maka ibunya oh nya ieu modal kali 0 dugi ka 3 tahun ka ibuna 3 kemudian sampai 6 ibu beramana kemudian 6-11 gender kemudian nanti setelah 11 ataupun 14 cross gender silahkan disilang makanya nanti begitu dia udah usia begitu saya dekati dia Bu anak yang perempuan ibunya dekati yang anak laki-laki itu akan terjadi sesuatu yang akan nyaman begitu budak mualimin teh budak engkeus SMA teh plong we hate teh naon sababna da saur pun guru ge kapungkur budak malah bungesnya sakumaha ulin ampeng ge pasti bakal mulih deui moal aya anu nepikeun ka kabur teh ngaganjel lamun teh anu ngaganjel mah uih deui uih ka imah eta ibu nu kahiji kadua usia biologis adalah organ nah coba dilihat di sini ini otak manusia itu ada 5 ya ini disebut otak manusia itu dan ini berpengaruh terhadap organ lihat aja ada anak-anak organnya bagus padahal usianya sudah tua ada anak-anak yang sudah masih muda tapi organnya udah rusak. Punten. Ayeuna Pak seueur murang kali anu cuci darah. Seueur murang kali cuci darah. Ada anak-anak yang dia sudah penyumbatan di jantung. Ada anak-anak yang dia sudah punya gula. Itu artinya usia kronologis atau dia muda tapi biologisnya sudah tua. Kenapa Ustaz bisa begitu? Itu banyak pengaruh. Barudak ayeuna jeung kapungkur beda. Sok ku ibu isi pesantren. Budak ayeuna moal apaleun kulub santun. Moal apaleun kulub jagung ge moal apaleun. Budak apa ayeuna mah apalna ge popcorn.
Ya. Tapi anak-anak itu akan berpengaruh terhadap biologis sistem. Makanya orang tuh anak-anak dulu syariat budak teh. Tara aya nu riwit. Kapungkur mah aya dokter anak, teu aya Pak. Aya dokter anak? Teu aya. Ayeuna mah depikeun ka lain dokter rumah sakit anak ada sekarang. Malah dipisahkeun rumah sakit anak jeung ibu. Rumah sakit bapak mah Ya. Sabab non kan budak mah jeung indungna teh penyakitna teh kitu teh. Dan itu ternyata biologis ini itu dipengaruhi oleh ini. Nah, biologis dipengaruhi apa? 5 organ tubuh manusia. Yang pertama ini paru-paru. Ini yang kedua lambung, yang ini jantung, yang ini limpa-limper, yang ini ginjal. Ini disebut organ utama. Ini disebut biologi atau biologis sistem. Jadi atau saya murang kalimat anu 5 ieu sae kayak katinggal galincah. Mun budak cicingeun eta teh biasana aya biologis nu kaganggu ti nu 5 nu eta. Atana budak teh macet pasti aya gangguan di dinya di nu 5. Karena ini ke sistem otak. Otak itu punya 5 tipe. Ada tipe action. Otaknya teh si budak gitu teh kedek cicing. Kenapa? Biarkan karena dia punya otak dengan tipe yang pertama. Itu bisa dicari budak ieu mah segala dicabak. Urang jadi capek nyaret. Neuneun kembang di dieu geus pindahkeun ka dieu. Pindahkeun ku urang teh kitu. Budak teh geus disimpen ka ditu. Ceuk urang teh ni lieur ieu budak saha nu lieur? Anu liurna saha? Urang nu liurna budak mah teu lieur. Kenapa? Karena dia sesuai dengan tipe otaknya. Sesuai dengan tipe otaknya. Kenapa? Karena anak dengan tipe action mau biasa cicing Pak. Mau biasa Bu. Dia akan terus begitu. Dan itu ada di mana? Di paru-paru. Di paru-paru. Paru-paru mah lamun nuju lancar mau cicing sakitu we jelema. Anu cicing mah nu eungap. Ya, Pak Ibu enggak pakai kiatan karena begitu manusia itu, begitu orang itu. Organ ini sudah diatur oleh Allah dengan sistem otak. Mata ibu bapak tasahud teu bisa diganti. Kudu hiji we kieu. Teu meunang jadi 2. Manya tasahud kieu atawa kieu teu. Da ieu mah geus sistem otak ieu mah. Ini otak ini namanya otak atau otak apa? Ini otak masteri namanya. Otak yang berhubungan dengan sistem saraf, yang berhubungan dengan lambung. Tetiasa ieu jadi 2 kieu. Tong diheureukeun ieu mah. Komo jeung kitunya dipindahkeun ka dieu teu meunang. Atawa ibu diganti ku cungu ku ciring ku curug kieu nya. Cingir teh tiasa. Ieu mah kudu kieu. Sabab naon? Karena ini berkaitan dengan tipe otak yang kedua. Namanya masteri neuron. Dan ini nggak bisa. Anak yang seperti itu cenderung harus punya temen. Kena antar. Ibu keur utek-utekan keur salat kieu. Kusab ditewak, malah bisa pindah ka dieu. Pinahkeun sana ka dieu belah dia di katuhu ditewak, pindah ka dieu. Sok anya rek mana lamun ditewak deui. Dan tidak bisa kecingir. Tidak bisa. Kenapa? Karena itulah sistem otak manusia. Jadi organ tubuh manusia itu secara biologis itu sudah ada di sini, Pak. Nu ieu kana paru-paru, nu ieu kana lambung, nu ieu naon? Nah, ini otak kreativitas. Itu disebut dengan apa? Tipe yang jantung. Orang yang dengan tipe jantung, dia cenderung diem. Santai gitu nu eta mah. Kalem. Eta mah budak teh lain cicingeun. Emang tipe otakna kitu. Atuh sinu ulin kawas batur. Heuh ari budak hayang kitu atuh ari ibu. Ceuk budak teh juh emang marek ulin mah. Ngadon urang ulin wae ira. Ya, karena ibu dengan anak, ayah dengan anak terkadang karena tipe otak yang berbeda itu bisa bentrok. Yang harus dipelajari adalah apa? Kita pelajari ilmu biologisnya. Oh, nya budak ka dia jantung mah. Ya budak ka dia paru-paru. Ini kemudian kemana lambung. Ini kembatan. Makanya nanti lihat Bu, anak yang jarang BAB, anak yang dia itu jarang dia itu mengeluarkan kotoran, itu ada kecenderungan dia bisa jadi pemarah. Nah, margina, karena dia ada organ tubuh yang terganggu dalam tubuhnya. Otomatis bakal begitu. Maka opat dinten memicin murang kali teh 5 dinten, ibu harus hati-hati berarti terganggu organ biologisnya. Otak ataupun apa? Dia terganggu dari sistem biologis usia dia, otomatis nanti bakal jadi seperti itu. Itu kan gambarannya. Nuka dia limpa-limper. Kaitan dengan apa? Dengan tipe otak yang nomor 4. Sampai nanti ada tipe otak yang dia kalau dia tidak ngomong itu dia tidak bisa apa-apa. Budak dan horos segala ditanyakan. Kan bae da tipe otakna. Nih no.
Coba ngomong, ku ulang teh dicarek budak ngomong we, pek teh budak teh cicing we kieu. Ngahulang ibu kieu. Nah, ada lain ngomong, apa tadi dicarek? Ya. Ada loba nyarios sudah dicarek, ari nyarios wae dicarek, ari teu nyarios urang jadi bingung. Karena biologis manusia itu sudah ada dan itu Allah sudah bikin sistemnya. Berarti Bapak Ibu pelajari ilmu yang kedua yaitu jam biologis ataupun pelajari ilmu yang kedua yaitu usia biologis berkaitan dengan tipe otak anak. Paham indah insyaallah tuh anak. Karena saya juga tidak masak. Budak nomor hiji ranking saya, nomor 2 cantang tuh. Kumaha? Karena dia mungkin tidak cocok dari gaya belajar guru. Nah pun anak masa nanti nomor hiji mana ranking wae, nomor 2 mah sana ranking di 13 tinggali heula bisi guru nu ngajarna teh cocok jeung dipelajarna. Bukan berarti anak kita bodoh, bukan. Karena nanti akan ada pengaruh. Ibu-ibu ge di dieu jeung bapak-bapak nu ngaos itu kan beda-beda tipe ya teh. Nya, beda-beda tipe. Aya nu tipe ieu, tipe ieu, tipe ieu. Nu anu tara diajar mah tipe ti. Nah, jadi ini biologis ya Bu ya? Biologis. Saya kemarin ngobrol dengan dokter hewan. Pak Ustadz, sekarang sudah banyak sapi yang disesar melahirkannya. Oh gitu dok? Mohon cenah ayeuna mah Ustadz. Kapungkur mah jarang cenah aya sapi disesar. Ayeuna mah disalesar. Jeung olo-olo sapi ayeuna mah cenah rek ngalahirkeun teh ngadaguan heula dokter. Biasana mah cenah brol gitu ayeuna mah ngantosan dia. Dokter torojo jo karek dicabak jo ngajuru. Tah ayeuna mah tos seueur anu disesar di basre. Lalu saya tanya, dok ya kunaon aya 2 faktor Ustaz. Hiji naon sapi ayeuna mah teu dikencarkeun. Dan tadi kurungan eta teh stres kana rahim. Ari kapungkur mah disebutna di kumaha? Diangon. Jadi diangon teh diabur tapi katingal gitu disancan. Tah itu teh ternyata bagus ke rahimnya, rahim binatang itu. Sok geranya Bu, urang isarua lamun diabur sok. Saya kana rahim. Mohon Pak, mohon bade ka pasar abul da sok kana rahim teh saya lapar wae teh. Nya, enggak warung teh ka apa ya. Tapi lamun cicing di mah, wah jo stres ka dieu teh Bu, asam lambung dona lain. Nya, yang kedua faktor apa, Dok? Ini faktor karena dulu di sini Ustaz tuh di diabetes nah kebuk dulu itu si juku teh agak rangkum. Ayeuna mah tos saep ku pila. Pila-pila ini udah habis dan semua rumput tidak ada. Pakai pakan. Makannya pakai pakan. Nah, pakan ini mempengaruhi kepada sistem dari ketika terjadi proses melahirkan dan ternyata itu kesulitan ketika dia bernapas. Oh, eta. Pangian budak ayeuna ge loba nu disesar. Mohon budak ayeuna ge loba nu disesar. Di antarana budak ayeuna tos tara taruang hejo-hejo. Daun sampe, daun katu, punya daun-daun nu kitu tos tara. Budak ayeuna mah tinggal seblak setan. Tahu juri gitu mie genderuwo ini dia teh papurit cumi hukul mata oh pangian didinya geningannya. Makanya ada seorang ataupun ada ahli mengatakan sakapeung sato mah kumaha nu ngurusna. Jadi si binatang itu tergantung pola yang ngurusnya dan itu ternyata Bu yang hebat Pak, penyakit binatang itu sok nuturkeun penyakit nu ngurusna sok itu ya teh. Jadi lamun penyakit nu ngurusna teh sok migrain, teh sisa teh sok migrain. Karena apa? Karena begitu sistemnya. Nah, itu biologis manusia. Ya. Ibu, Bapak pelajari ilmu usia biologis. Ini sangat hebat sekali. Ya, kalau saya mempelajarinya, oh iya berarti orang teh kudu pinter. Da kapungkur mati diajar tapi parinter. Nu katilu usia psikologis. Biologis yang bagus. Kronologisnya kita tahu berapa usia dia anak itu. Secara pendidikan kita polakan. Tapi ternyata ada psikologis yang tidak seimbang. Aya budak kokoloteun, aya kolot nu budak teh. Sok aya geuninnya budak teh kokoloteun, budak tehnya aya di kolot teh budakeun. Ai bapak kos budak teh teh psikologis begitu teh. Aya budak teh geuningan, cenah budak teh meni kolot, ngolot cenah tinggal. Itu bagus. Yang tidak boleh adalah sindrom Asperger. Sindrom Asperger ini adalah anak yang belum usia tetapi secara psikologis dia punya kelebihan. Itu nggak boleh. Sok punten, Bu sok aya urang kali mun ngobrol cawokah gitu kan ya. Ngobrol kolot budak teh lancar. Padahal namanya 3 tahun 4 tahun. Kade nu eta mah budak paling pinter, tapi dia namanya Asperger. Dia kecenderungan psikologisnya tidak sesuai dengan usia dia. Makanya maaf Bu,
kepada anak secara psikologis, kalau ingin menerangkan alat kelamin tidak boleh diganti dengan bahasa lain, harus belajar bahasa medis. Kalau anak menanyakan alat kelamin dirinya, itu nggak boleh dengan bahasa lain, harus diterangkan dengan bahasa medis. Kenapa? Psikologis dia pengaruh sekali. Bunda, alat kelamin laki-laki namanya apa? Ku urang tehnya da sieun, urang teh sieun salah. Mun eta teh cau. Pisang eta teh. Engke bisi budak ku ibu diterangkeun pisang, begitu engke aya lo aya non aya roda, goreng pisang dina otak budak naon? Alasnya itu tinggal di sana gerdaragang goreng eta kan begitu. Salah kita. Neranginnya begitu. Dan orang sok anunan karena kita tidak mempelajari ilmu bahasa medisnya. Itu kan testis namanya, kan begitu. Itu namanya testis. Kalau bahasa Sunda nggak bisa deh, itu testis namanya. Si anak itu terpatri psikologisnya. Dia ketika melihat alat kelamin laki-laki, dia dengan bahasa yang itu. Kalau alat perempuan, alat kelamin perempuan apa bunda? Itu teh martabak. Tuh, orang kacau gitu, Pak itu di Sunda mah. Batak budak teh ningali alasnya itu kan martabak telur. Jauh kalinya we. Ini yang secara psikologis begitu, anak itu begitu, ya. Dari bahasa saja itu pengaruh luar biasa. Psikologis anak itu cepat banget, Bu, cepat banget. Makanya ketika menerangkan alat-alat yang ada dalam tubuh kita, anak harus ibu bapak belajar ilmu medis. Ya, naon namina, ya namanya ini apa? Dia akan seperti itu. Kenapa Ustaz? Karena ada 3 sistem di saraf anak yang dia secara psikologis cepat sekali. Itu cepat sekali. 1. Apabila yang dikatakan oleh ibunya itu cepat dicerna sekali. Naon anu ibuna sok nyarios tinggal we. Mun ibuna sok nyarios anu kasar, si budak babadi sok. Karena dia dicerna psikologisnya cepat. Karena dia bukan terjadi karena sistemnya apa? Ibu tadi kan 1,5 itu kan powernya lebih kuat kepada anak. Maka kalau ibu sering kapupin beberapa kali soleh, bager, pinter, itu cepat sekali tuh. Dan anak itu akan sesuai dengan apa yang dikatakan ibunya. Secara psikologis begitu. Yang kedua, siapa figur otoritasnya? Saya orang kali terkadang punya ku indung bapana hesek, tapi gini kan ku babaturan sama bebar. Kenapa? Karena dia sudah mengalihkan figur otoritas. Ku urang kali dititah mani hesek, tapi ku babaturan sama jual ngadundu. Karena apa? Karena dia punya figur otoritas. Dan yang ketiga, secara psikologis anak lebih cepat dia ketika dia sering bertemu dengan orang yang dia senangi. Itu naon wae cariosan sok lebet. Sakapeung urang teu ngajarkeun uih ti ulin teh murang kali ameng bahasana geus alanyar. Kenapa? Dia cepat menyerap ketika dalam kondisi seperti itu. Jadi kedewasaan anak dipengaruhi oleh sistem kita juga. Dibikin dewasa atau kita bikin dia itu seperti kanak-kanak. Urang anu uningan apa? Mata geningan ayahnya budak teh mun ibu mun aya aki-aki mun aya murang kali nuang sukro kan pantes ngadarak-dak kadenge sukro ari aki-aki ngadahar sukro cing anu ngadarak-dak naon ya tinggal nah nguping murang kali masih agen kieu ngadarak-dak ngeunah nuang kopi teh nya nuang sukro teh darak-dak pan ari aki-aki mah nu darak-dak teh duka sukro duka waos kieu teh. Mata anu lebet ka dieu teh duka sukro duka wal karena sudah ada perbedaan. Nah, ini sudah ada perbedaan. Bu, ibu nuju anom ngabelengeh mun seuri. Resep katingalina ngabelengeh, tos nini. Lain ngabelengeh deui. Karena sudah beda. Karena apa? Karena sistem dalam hidup kita sudah dibedakan oleh Allah. Makanya 3 yang harus dibangun ketika nanti psikologis akan kuat. 1, harapan. Harus punya harapan. Mudah-mudahan pun anak soleh. Satu segitu. Emot cariosan Ustad iya kapungkur gitu. Aya guru urang sadayana. Yang lamun melak jagung mah pasti bakal panen jagung. Lamun melak anggur pasti bakal pelak atau panen anggur. Mungkin melak jagung panen salak. Eta we sakitu. Oh nya. Ibu bapak lamun melak kahadean bakal panen hati. Harus ada harapan ya. Kayak harapan soleh ini murang kali sadayana dugi katurunan sok cing aya. Lamun teu pernah ku murang kali sugan ku incu. Sugan ku incu. Nu kadua harus yakin. Ilmu jiwa mah ilmu yakin, Pak. Cing yakin deh penting. Jadi lamun aya nu ngadoa 30 jalmi
keur menta hujan ka Allah usum halodo tah jalma nu yakin mah mawa payung begitu. Mawa payung. Dari 30 orang ini yang satu bawa payung. Padahal hujan belum turun, tapi ia mah dibawa we payung. Kenapa? Karena dia yakin Allah pasti dia itu ngasih. Maknya 30 teh anu diijabah pisan. Tah eta jami yakin. Urang cing yakin lah. Maknya ibunya urang, ku Allah dipasihan urang kali diamanatan teu aya bakal. Insyaallah itu bakal terjadi. Dan yang ketiga adalah apa? Harus percaya. Cing percaya ilmu jiwa. Urang kali dialungkeun nyerenginya. Alungkeun serenge, alungkeun serenge. Budak naon sababna? Budak mah percaya bakal ditewak deui kudu ngalungkeunana. Sok ibu salaki alungkeun nyerenge mah. Moal, naon sababna? Sieun teu ditewak deui. Karena anak itu kan husnudon gitu kan. Dia dilempar dengan daun sisirian budak teh nya. Nah, hari urang dikitukeun, sok ibu Indiaannya jeung salaki gitu. Dah moal, karena apa? Kepercayaannya sudah hilang. Tanamkan secara psikologis ke anak 3 poin. 1 keyakinan, 2 harapan, yang ketiga adalah kepercayaan. Sok insya Allah. Kan ada sami sim kuring nuju ngurus ya bu, nuju ngurus budak, ngurus incu sami, ya. Sampai aya nu naros usat terus murang kali sabari di naon incuan gitu. Oh terus gaduh incu, muhun sing nang teu dibeja-beja we, ayeuna we dina pangajian. Ya. Nah, yang terakhir usia spiritual. Bagaimana kedekatan anak terhadap Allah? Itu ada pengaruh juga. Makanya kenalkan anak kepada Allah. Jangan dikenalkan kepada benda ciptaannya. Kenalkan kepada penciptanya. Itu akan mempengaruhi sistem otak psikol ataupun apa spiritual yang seperti itu. Makanya saya selalu menyampaikan, tong diajarkan budak nabung. Tong diajarkan budak nabung. Ajarkeun budak mah sedekah. Sabab lamun budak diajarkeun nabung eta teh sok beda karakterna. Tapi lamun budak diajarkeun sedekah sok sae karakterna. Kenapa? Untuk mengenalkan Tuhan kepada dirinya. Hartos, dek ini uang jajannya 10.000, 8.000 buat jajan, 2.000 sedekahkeun. Urang mah sok kieu, 8.000 keur jajan, 2.000 tabungkeun. Ruksak anak itu. Anak ruksak, lamun sok dititah nabung. Budak mas dong dititah nabung. Kajaba lamun nabung sorangan, beda. Lamun ku ibu dititah nabung, itu beda ke bapak. Lamun budak nabung sorangan, eta mah beda. Makanya Nasih Uluan mengatakan, jangan membiasakan anak menabung. Biasakan anak bersedekah. Sabab lamun budak geus resep sedekah bakal deket jeung Allah. Ya, tinggal ibu. Anu nararabung masuk jarahu jeung Allah. Sabab naon sarua hartana sieun beak. Akhirnya apa? Dia sudah tidak berbicara ibadah lagi karena hartanya dia sudah banyak. Tapi nu sedekah mah moal deket jeung Allah. Nah, begitu. Itu kan ajaran yang sudah diajarkan. Jadi cara mendekatkan kepada Allah itu teorinya adalah seperti tadi. Anu kedua, tong mineng dibawa ka onangan budak. Tapi mineng dibawa ka nu maot. Entok sabab naon mun budak loba dibawa ka onangan sok teu kabayang kumaha deket jeung Allah sabab di onangan mah bakal ningali baju wae aralus tapi kanu maot mah moal dia akan berpikir ada sesuatu. Imam Syafi'i mengatakan sering anak dibawa ke walimah maka itu akan rusak otak spiritualnya, tapi anak sering dibawa kepada takjiah itu akan bagus otak spiritualnya. Oke, lamun ibu rek ka onangan bejakeun rek kanu maot. Budak mau kemana? Mau kanu mawon. Budak mau milu, padahal urang kaondangan. Nang budak jadi nanya, banyak kaondangan sing teh gitu, dan kan gitunya. Cing maknya sana make emas. Oh itu kan budak jadi curiga. Tapi biarkan aja. Tapi lamun ibu rek kanu mawon, bedakeun kaondangan. Jol kapayang we aya es krim. Begitu dibawa, mah gini kan inu mawon, kanu mawon. Nah begitu. Saya tidak mengajarkan, tetapi kali-kali canak murang kali ge kanu teu damang. Cana kali-kali kanu ngantunkeun ngarah budak teh hate na kageri yen manehna ge bakal kitu. Tapi lamun terus murang kali dicana kanu glamor eta teh budak teh bisi jauh jeung pangeran. Nya, sok cana kali-kali. Pada saya kalau ada yang meninggal anak-anak, ayo yuk urang ngiring nyolatan. Urang ngiring nyolatan. Ayo saya nu ngiring jeung papa ayo nyolatan. Gitu, Bu. Tapi lamun kawandangan saya jangan dibawa. Papa ngiring tok cicing. Kenapa?
Karena itu supaya apa? Sabab kena engke da bakal aya waktuna sakit. Nya. Mun urang sok itu gawas ya di ieu sepatu gua ieu cenah bisi beakeun dahareuna. Berarti begitu. Enggak, bukan tidak boleh, silakan. Itu hak kita. Tetapi kali-kali cenah kanu pupus kurang kali. Jeung kanu teu damang. Sok geura cobian Pak. Praktekeun Ibu nikmat geus. Ya, nikmat dan maaf Ibu sampai saat ini. Budak kali teh tos biasa we lamun anu ngantunkeun teh nyalatan sorangan. Lamun anu teh damang teh ngalayat nyalira we. Kenapa? Karena dari kecil kita harus membangun teori yang seperti tadi. Itulah usia psikolog atau spiritualis. Ayah murang kali kelas 3 tahun Bu ka masjid we. Budak adek sama siapa ke sini? Sendiri. Ari ayah kemana? Masih tidur. Bu cinta ieu bapana kudu diterapi. Nya ari budak geura hideng geura jam 3 subuh aya, jam 4 subuh geus di masjid budak teh nya make kopiah haji. Ari bapak kemana? Masih tidur. Oh sia ieu. Jadi anu kaganggu spiritual teh lain budak. Jadi bapakna. Saya kira itu ya. Ini obrolan saya yang ringan, tetapi mudah-mudahan jadi peluang ke depan. Saya punya keyakinan, saya percaya dan saya punya harapan anak didik kita akan soleh-solehah. Cing yakin eta. Chatnya ku Ustad, saja dengan teh. Raskanya. Ah, sok hoyong ku Ustad ucu ngawasna. Alhamdulillah ini kan kawidian. PC mah sesah ayeuna tinggal udah berapa bulan minta jadwal nggak ada tuh kurang juga maka dia. Ya, insyaallah. Ini saya kira Ibu Bapak insyaallah ku Ustad didoakeun sadayana nya. Untung anu hajat hukum sadayana ge kedah saroleh sadayana. Dan mudah-mudahan sing arageun milih. Dan hari ini kita berdoa bahwa doa itu akan kembali kepada kita semuanya. Tah sakitu tong lami-lami teh. Da pan Ibu ge tos kata wis tos pabelit. Ningali ustad teh tos ada kararon. Punya. Nah, begitu. Intinya itu aja. Usia-usia anak dikenali lewat pendekatan-pendekatan yang lain. Mudah-mudahan nanti bertemu kembali di tempat yang lain dan insya Allah dengan suasana dan kondisi yang berbeda. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, jazakumullah khairan katsiran kepada Al Ustadz yang sudah menyampaikan ilmunya. Bisa kitu mundelna, tinggal pelaksanaannya ya. Tinggal kita mempraktekannya. Ustadz cenah abi mah murang kali terus teu aya nya kantun anakan deui we bapana. Sakitu panginten biasa acara pada hari ini mudah-mudahan Ananda Raska menjadi Ananda yang soleh. Ditutup saja dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.